Mitra Anu Mulia, Wilujeng Tepang Dangu Serang Acara Matuh Dongeng Enteng Pambeberah Manah. Mang Jaya Sapara Kanca Bade Neraskeun Hanca Dongeng Nu Katunda Carios Nyambung Juduna Balik di Nusa Kambangan. Ieu dongeng para mitra karangan Kileksa ayeuna teh nincak bagian ka-73. Para wargi anu mulia mangga urang teraskeun harita teh bahu biharan nuju ngobrol sareng Indra. Alah malah nyariti aya para wargi. Katosna mah aya di bumi gitu. Ngadangukeun naon-naon anu diobrolkeun antawis bahu bihara sareng Indra, si horeng si mana horeng geuning eta 2 jam teh kapungkurna kantos papendak. Anu mana numutkeun ieu dongeng para wargi sadaya yang Indra teh baheula mah nya teh rampong geus tanapi garong teh. Mun anjeunna parantos babalik pikir, malah anjeunna ayeuna janten polisi mangga wilujeng ngadangukeun. Sariti ukur bisa sasamat dina hate. Bahu wihara jeung Indra anu keur ngobrol mah sasati di palire. Najan kadenge sorana oge tumata kaharti maksud. Nyamu geusing sabar we ba ulah kajurungku nafsu bilih awon balukarna. Hayo mah ngawe urang sami-sami mayunan dieu perkawis sarta urang ikhtiar satekah bola supados sineunya tiasa katewak. Abah maulah salempang dina mayunan ieu margi abdi tos ngatur siasat sarta tos nyiapkeun anak buah abdi. Di luar. Tuh, saleresna mah tos siaga tilu anggota polisi nuju ngintip ibu. Cek Indra bari nunjuk kaluar. Memang tita tadi geus sayaga anak buah Indra geus siap sadia ti beurang mula. Samemeh bah wihara datang geus siap. Muhuna Ujang, abah percaya ka Ujang. Syukur pisan ari kieu mah carana. Abah teh ngarasa regreg ari geus ieu mah. Tapi abah teh aya sarupa deui nu bade ditaroseun ka Ujang. Ari numutkeun beja nu tadi teh iraha pidatangeun si leunya teh Ujang? Nah, disabatkeun antara bintu tadi teh. Bahu wihara tumanya deui kawas anu hayang yakin pisan. Ngarah bisa siap sadia ngalayanan kalayan tarapti. Ari Indra ngahuleum nginget-nginget laporan ti Sariti teh sanggeus inget kakaranga jawab kalayan hati-hati. Ari numutkeun laporan ti Bu Sariti mah saurna teh wengi enjing bakal kadieuna nanging eta mah nembe perkiraan. Atuh napi nembe kira-kira bungkul dan teu aya ketegasan ngayakinkeun. Nanging sok sanaos kitu ari siap sadia mah kedah di ayeuna kene. Margi bilih mangrupi jebakan supados kurang katipu. Ari nyebatkeun bade nyerang wengi enjing ari datangna ayeuna apan matak bahaya eta teh. Tah kumargi kitu ayeuna mah langkung sae sayaga we ti ayeuna. Bugi kairah bayi oge satu untung silinya itu acan katewak. Urang teh kena tetap taki-taki ngajaga segala kemungkinan. Itu ya bang. Oh, janten gitu. Nekan silinya itu nya. Cuma kewani yang tukun segala rupanya. Tapi memang benar itu teh. Bisi nganti buan ungkut. Ikun mengkolkan perhatian urang. Nah ini mah mending urang siaga wes salir anak itu. Baku diharap setuju pisang. Karena pamadegan Indra. Mau nari satu jumbah. Abdi ngaros binga, temal Indra bari mangu. Meski itu mah jep ke ayam nyarita kayan di luar bani sepi. Suara mobil di jalan raya, asana teh kurang ramu. Pawas ke ayam mobil, padahal macan puting teing hari tadi. Paling-paling oge kakara wanci isa. Tapi karasana lebih sepi batan kamari. Di wetanin imah meni rame suara bangkong di sawah. Bahwihara jeng Indra katut nisariti hari tadi jerempe baik.
masing-masing ngantur lamunan sewang-sewangan, numar sawangan kanucan puluh karuhan, nyipta-nyipta nu bakal kajadian. Numasar kana beja nu katarima ti rukala teap, beja nu bohong tapi batak ngabahayakeun. Dari ngancamah kabah wihara mah, bener beki lila teh nu ngahruleng beki uleng. Indra mah mikiran siasat sejen keur cadangan, disinu ayeuna keur dijalankeun teh saluyu jeung kaayaan. Di sisi lain nyai gerakanana jauh tina perhitungan, sedengkeun bah wihara keur ngumar lamunan kanu geus kaliwat, ngapalkeun beungeut nu jarahat sarta nginget-nginget nu geus kajadian bareto. Ari Nyi Sariti mah teu weleh inget we ka indung bapa sumambat mentakeun. Kaayaan di luar remeng-remeng, langit lenglang meni bersih taya aling-aling. Bentang geus katempo meni baranang ngan eueuh bulan. Angin peuting ngahiliwir karasa tiis matak tembus kana sumsum balung. Ari nu tiluan ting rarenghap narik napas. Bahwiara sadar kana kaayaan kageuingkeun ku peujitna nu murilit menta eusi. Manehna ngarasa lapar da pugu geus hayang dahar ti tatadiken. Mun teu kapegat ku indra mah tadi geus dahar meureunna. Janguna, ayeuna mah babad jamian urang ngabreng sewe. Naon rupa nu geus direncanakeun ku Ujang, moga-moga sing lancar. Santa sing mawa hasil nu cegil. Abah percaya 100% kana kapinteran Ujang. Geus loba pangalaman tangtuna ge. Cayina urang teruskeun ku acara tuang. Dadang tu geus hadiah meureun. Lain judulnya sadujua teu panjang jang. Atuh nuhun Bah Abi mangiringan wae. Temal Indra bari manggut. Manehna teu bisa nolak kana pangakuan ti Bah Wihara. Ya memang ngerasa sono ka Indra, aya di imah Bah Wihara tebet ngerasa betah. Ya syukur atuh jang. Urang teruang heula. Kumaha geus hadiah atawa acan cai nyi? Hayu urang teruang ieung ah. Bah Wihara nanya heula ka Nyi Sariti. Geus ngarti kana maksudna Bah Wihara. Tuangin mah ditata lagi parantos sayagi ya, Bah. Mana lari calikna atuh da kantun brakwae? Jawab Nyi Sariti bari terus nangtung. Manehna miheulaan muru kana meja makan tuluy nyadiakeun heula anu kurang. Da tadi mah piring alasna kakara dua. Tah syukur atuh. Ujang Indra urang tua ngariung. Jeung Abah hayang dahar ngariung Abah teh. Geus heubeut raya semah ka dieu. Yuk, ulah asa-asa. Jung Bah Wihara nangtung atu Indra teu talangke terus nangtung bari nyarita. Mang Abah ngiringan we. Geus kitu mah sararea terus ngariung nyang hareupan meja makan. Pinuh ku kadaharan sanguna bodas mipulen deungeun rupa-rupa estu mata kresep pisan. Kalayan teu loba dicarita brak tiluan dalahar bala kecerakan. Bah Wihara jeung Indra kacida ngarasa bungah. Sugema pisan mangih acara kitu teh. Nanyi Sariti daharna kurang sugema lantaran pikiranana geus mimiti kakarayapan. Di karayapan rupa-rupa rasa sing sedih jeung bingung jadi hiji. Hariwang jeung salempang teu daek murangan ditambah ku rasa sejen hese disebut pinana lantaran datang ngadadak-dadakan teu bisa diteguh maksudna. Nyi Sariti oge ngararasakeun bingung teu nyahueun anu jadi sabab. Teu nyahueun anu jadi sabab. Atuh dasarna teh ngan ukur ngariung wungkul. Atuh daharna teh ngan seukur ngariung wungkul. Da sangu teh teu asa sangu karasana hamar eueuh rasaan. Ceuk paribasana para mitra. Minum asa tuak bari, dahar sangu asa catang. Eta teh letah asa teu aya rasa, amis jeung asin teh karasana sarua bae. Malah bari dahar ge pikiran Nyi Sariti kumalayang kana anggang. Utamana mah inget kana lalakon hirup kolotna. Nukungsi meunang ka nyeri ti hiji jelema beunghar. Ngabalukarkeun dirina hirup teu puguh. Disebutkeun sangsara da senang, disebutkeun miskin da beunghar. Ari katempona ku batu rumah juga senang. Tapi pikirna rungsing jeung pusing. Beungeut nu jadi bapana najan can kungsi patekung ge. Geus kokolebatan bae, kawas nu hayang tepung. Nyi Sariti begitu puguh rasa, tapi ari jasmani nama tetep we. Ngariung milu dahar jeung Bah Wihara. Katut Indra, mun katempo ku jalma sejen, tangtu bakal nyerbukin bagi. Saterusna nu dalahar geus rengse Bah Wihara jeung Indra geus separindah deui dieu. Nyi Sariti ngodoran cuci mulutna ku cauraja cere. Geus kitu manehna teh meresan urut dahar. Bah Wihara diuk pahareup-hareup jeung Indra kop kana rokok serbung duanana arum. Kakara poe ieu Abah ngarasa nikmat dahar teh jang. Meni asa jadi daging, asa nyerep kana sakudur awak. Sigana mah perbawa hate keur sugema lantaran tepung jeung ujak.
sabab lamun dina kaayaan kieu. Eueuh Ujang mah digana bakal sedih jeung bingung abah teh. Ari lantaran Jaya Batur pikeun baku kumaha. Tah Ulandaran kitu abah teh ngajurkeun nuhun sakali deui ka Ujang. Abah teh mun asa ditunggu umur. Bahwihara ngamimitian deui nyarita. Awas nita can seubeuh nyebut nuhun ka Indra. Cek saliwat mah matak reueus pikeun Indra teh, tapi ari karasana ku Indra mah matak beurat. Lantaran lamun manehna teu bisa nyalametkeun Bahwihara tina bahaya, alhasil asa boga hutang ka Bahwihara anu geus sababara kali nyebutkeun nuhun ka manehna. Padahal Indra teh kakararek ngajalankeun tugasna, ari hasilna mah can bisa diteguh teuing kumaha pibaru karinan. Kanggo kapercentenan ti Abah ka Abdi, kalintang ditarimakeunana ku Abdi teh. Nanging asa abot nampina margi eta teh asa janten hutang ka Abdi. Anu kedah ngajagi Abah satekah pola. Mun teu hasil ti Abdi teh isin bae. Ceuk Indra terus terang bae nyaritana. Atuh puguh meni olohok Bahwihara teh manehna teu ngarti kana maksud caritaan Indra. Tapi lila-lila mah kapikir ogé. Ih, lain kitu maksud Abah teh ya. Nyarita kitu soteh nantina awahing ku Bunga, pedah geus bisa ditepung deui jeung ngaran Indra. Sarga dina kaayaan nu pi ka bungaheun. Sabab Abah bisa muntang tulung ka Ujang. Lamun kaayaan lain kitu mah upamanya. Lain Ujang jadi juga bagus ya gitu. Mulai hartina bikin Abah teh. Lantaran Abah ge moal bisa muntang tulung ka Ujang. Abah na ieu mah beda pisan kadatangan Ujang ka dieu teh. Meneran pisan dina mangsana Abah bahaya. Atawa dina kaayaan bingung. Aduh kadatangan Ujang teh geus jadi polisi. Neut. Mangrupa hiji kabungah bikin Abah mah. Lain hartina maksa ka Ujang, sangkan Ujang bener-bener mutlak nulungan ka Abah. Lain-lain gitu. Dah hasil dina pagawean mah kakara ka tempo, lamun eta pagawean geus dipigawe da kitu. Jadi teu kudu tukul teuing eta mah. Kumaha jadinya we? Nganu penting mah ku ayana tindakan Ujang kieu teh. Pikeun Abah mah geus kacida bungana. Asa reugreug kana hate. Tah kitu nu dimaksud ku Abah teh. Bahwihara ngajelaskeun deui maksudna. Atuh meni unggut-unggutan Indra ayeuna mah ngarti pisan. Nuhun atuh wah mugi-mugi we abdi tiasa hasil ngabelaan salira Abah anu nuju diancam bahaya. Ngan sakitu jawaban Indra. Nya kitu maksud Abah ge. Serbung Bahwihara nyiupkeun hasil rokok. Jep jeung pe duanana teu aya nu nyarita. Sora jalma nu naprok. Sora jalma nu naprok dina tembok kadenge taktita. Telila koloyong nyisariti nyampurkeun deui geus diuk bangun bungse. Indra asa kagembar. Aduh bah. Abdi teh sanes kirang sono da ieu mah sagarupi parantos beres. Abdi teh bade permios we heula margi kedah nganteur ieu ngatur deui padamelan kanggo salajengna. Apunten bilih abdi ngaganggu ka Abah. Atuh kitu we nu utamina mah parantos didugikeun ka Abah. Indra harita amitan. Nyisariti rada ngajenghok lantaran manehna teh kakaragek diuk. Ari Indra geus rek mulang. Tapi teu bisa majar kumaha teu wani nemongkeun perasaan ngan hate bae nu ngarasakeun deui. Hay hay nyambet lulus wae deui ngadujang. Mun kewe atuh naha? Apancan teu tinggi teh kakarege liwat isya? Bahwihara rada kaget. Kawas anu membetah keneh ngobrol jeung Indra. Apunten Mbah, abdi teh sanes teu sono ka Abah sareng ka Ibu teh nya. Nanging bilih rarencangan ngantosan margi pisian keneh tos nawitan jaga. Permios Mbah abdi bade wangsul heula. Jung Indra nantung terus ngajib munjungan ka Bahwihara. Gap ku Bahwihara di tampanan. Punya mangga tu jangan ikut malah. Widu jeng angkat wenya sarta atu nuhun kana kasumpingan Ujang ka dieu. Sing sering ka dieu nya. Da moal disah-sah ku Abah ge. Cik Bahwihara bari sering. Atur nuhun Bah, insyaallah abdi bade sering ka dieu. Permios atuh Bu, abdi bade wangsul heula. Indra munjungan ka Nyisariti nu keur colohok bangun jujur. Gap lengan Indra di tampanan barang antel ge hate Nyisariti ngadak-ngadak ti tubuh rasa ngageter kawas kasima. Mangari lujeng angkat. Nyisariti katempona jiga nu reuwas pacampur jeung kaduhun. Bet ngawilujengkeun kana rek mulang dan dina hatena mah hayang nyebut nu sejen sangkan Indra ulah waka mulang. Tapi kecap nu tadi geus kedal geus kadenge ku Indra. Atur nuhun permios aduh. Geus kitu mah leos Indra kaluar dituturkeun ku Bahwihara. Malah mah dijajabkeun nepi ka lawang pakarangan. Indra kebat init ari Bahwihara ngajanteng dina lawang pakarangan. Bari neuteup Indra nuleumpang bangun salse kawas anu tubuh kasieun.
sariti harita para warga. Ngajanteng ditepas panon molohok kapakarangan urut ngaliwat na Indra. Indra ngaran anu hade pisan. Kalayan teu karasa nyi sariti nyebut ngaran Indra. Gebeg manehna ngarenyan bet asa reuwas terus ngusap beungeut pok momonggo. Astagfirullahalazim. Aing teh bet kumaha wani nyebut ngaran Indra. Tuluga ka era kumaha mun kanyahoan ku batur. Jalma naon kasebutna aing teh tapi ah. Teu kaharti naon sababna bet inget wae. Nah atuh bet ngirurusuhan teuing Pa Indra teh nya. Jeung kitu kadenge sora ngilumpang gebeg nyi sariti ngagebeg terus ngareret ka tempat datangna sora. Koreng bahu wihara geus balik deui. Ulahi lateung di luar nyai bising aya nu ngabongohan. Yu urang ka jero. Abah mah hariwang dia bising aya nu beres babaguna mah. Kituna teh bahu wihara terus we asup ka jero. Atuh nyi sariti jeung wasin tuluy nuturkeun ka jero. Antona ditutupkeun deui malah mah sakalian bae dikunci ngarah aman. Geus dua nana dariuk dina kursi urutan. Sakenapan mah jarem pe bae nyi sariti jeung bahu wihara ngaharuleng. Tapi sanggeus rada lila pok bah wihara ngomong deui. Nyai, abah teh meni rewas komo barang ada yang ngaran sileun nyai mah rek ngajorag ka abah. Meni asa balik deui ka jaman baheula abah teh. Dina mangsa abah aya di pakampungan, nu salilana direweuh ku garong jeung bangsat. Sugan jadi geus dihota mah bakal aman, tapi kanyataanna mah sarua geuning. Terus mah abdi ge rewas ngan ukur sakitu tembal nyi sariti. Terus kumpul bangun bingung hatena beukeut tagiwur wae. Lainnya ni ai tadi teh kumaha mimitina aduh. Nanti saha meunang beja kitu teh nya bener atawangan panyibuan wungkul. Abah mah rada salembang ieu teh. Bisi jalma saliwat nyeun kabusing ka kula warga urang. Mun urang geus loba kasieun bakal babari ka tibuna. Tah kitu kasieun abah teh. Kumari ceuk pamikir nyai? Ceuk bahu wihara dariana keur. Panonan nitip seukeut ka nyi sariti atuh sanajan hoream oge nyarita. Ari ditanya kitu mah teu burung ngajawab. Abdi teu terang kana tujuanna mah bah nanging maksud abdi mah bade leres bade henteu ge tetep we bade dilaporkeun kana wajib. Supados aya nu tanggal waler upami aya naon-naon. Ari kabitna mah nya kitu bah sakumaha nu parantos disanggemkeun tadi. Nya kaharti kajeuna dua ari kitu mah. Muga-muga we lah. Sing ulah tulus nu jahat teh. Tapi da abah jajal ngarasa salempang ieu teh. Lantaran memang bener mungaran sileunnya ge sasa jadi musuh abah. Geus seubeul hayang newak manehna teh abah ge. Bare tong baca di lembur. Geus ngagarong ka imah abah aduh. Tenten kitu rupi abah teh ti mana kalu teh atuh. Nah asli Kalinharan Bandung atuh tapi ngumara ka dieu. Puntenna abi kuantuna roskeun hal ieu margi ngaraos panasaran. Sarta teu aya lepatna. Upami abdi nu janten bojo abah. Terangkan riwayat abah. Sariti asa mangis kasempetan. Pikeun nanyakeun riwayat na bae wihara sabab eta teh ngajadikeun pikiran pikeun Sariti. Malah basa ditanya ku Bu Imay oge teu bisa ngajawab lantaran can kungsi kumanya ding. Bah ka bae wihara ari bae wihara seuri ngadenge kitu pok ngajawab. Jaya salah nanyai da memang kudu nyaho nyai teh. Malah abah teh ngarasa salah lantaran can kungsi nyaritakeun riwayat hirup nu kaalaman ku abah. Padahal nyai teh bojo abah pan, ieu geura lalakonna teh. Sok Bandungan sing tarapi, sing taliti jeung sing apik, ngarah ngarti jeung nyaho kana lalakon abah. Bahu wihara eureun heula nyaritana terus kerum, siga nu mikiran lalakon hirup. Nginget-nginget nu geus lila kaliwat, nyi sariti geus melong bae ngadaguan tuluy. Abah teh bae teh mah hirup di kampung nih. Muka telah lembur moyan di itu teh abah kasebut jago na. Lantaran jahil muapakan kada kabung ngaran abah teh. Harita abah boga pamajikan ngaran nanti ah. Umurna sababa jeung abah. Bahu wihara ngaraneg. Nyaritana kawasan hoream rek nyaritakeun lalakon hirupna. Komo lamun nyebutkeun ngaran Buratiah lalakon nu matak sedih teh karasa deui dina hate. Iki salajengna kumaha bah naon marjina jiga nu alim nyarioskeun. Pami abot mah sawios atuh teu kedah dilalajengkeun bilih ngajahitkeun kana manah abah. Cik nyi sariti para mitra. Kawas nu nyumpun puguh we meninga gebeg bah wihara guat nyarita kalayan dia. Ih sabar deui lah gulis. Abah teh keur nginget-nginget heula lalakon anu kaliwat. Lantaran geus lihat ieu teh geus leuwih ti belasan taun atuh. Sok Bandungan ku abah moal kapalang. Kabeh rek dicaritakeun ka nyai ngarah aya picontoeun atawa aya pieunteungeun sangkan kasalahan abah nu baheula ulah karana apa deui. Kitu lalakonna teh geus.
cek mahwihara bari derek-dek ngamimitian nyaritakeun riwayat hirupna. Harita maka paksa kabeh didadarkeun. Dimimiti kagarongan ku si Leunyai jeung baturna tung nepi ka danget harita. Lalakon aya patula patalina jeung Manggana geus dicaritakeun. Teu aya nu disindutan atuh puguh we nyariti meuni ngagebeng. Renghap ranjung bakat ku kaget para mitra. Jeung ruas komo barang bahwihara nyaritakeun kaayaan Manggana mah. Hate nyariti karasa panas. Tapi untung bisa kenenahan perasaan. Nyariti pura-pura biasa bae. Padahal hatena mah meni gregetin ambak kabahwihara. Tapi da ayeuna mah geus beda deui jeung nyariti tiboga kakuatan. Da disangka nama kubahwihara anak pamejana. Kapaksa nyariti ngubur rupa-rupa perasaan dina hatena. Susuganan kahareupna bisa dibudalkeun ka indung. Tah kitu lalakon abah teh geulis. Jadi kasimpulanna mah hirup abah teh aya teh nu geulis. Hiji-hijina nu dipake harepan abah. Nanyai wungkul. Namun nyai teu daek ngurus ka abah. Bakal karasa pisan beurina hirup abah. Lantaran sagala loba ge ari kudu diurus ku deui ku jelema mah. Nya kalaka nya sagala loba ge barang aya kalah kana mah capek pikeun ngurusna mah. Nyari mata keribu wae ari awak teh kudu diurus. Nasib anya nih. Jadi kumahanya ujil masih aja yang sifatnya pemajikan. Aduh saja batu itu pertanyaannya ini bisa jawab aja. Yang abah aja lain asli orang kota. Jadi Bandung mah ngan syakadar ngumara abah aja. Pikir nyirna keun pikir. Anu rungsing hayang ngobohokin kejadian ubah ulah. Abah aja yang ulah inget jeng hayang ulah mangi deui kejadian kawas bareto gitu. Lain abah naik amanan tanyain kade kabar pada manusia. Singnya sing boga rasa jeng rumah sak. Sebab najan lo bahar jage hari goreng kasasama tetep ribu kita juga sekalaman ku abah sorangan kaci dana langsana namun boga kalakuan umah hiwal di batu kaci dan jelina hirup di jajah ku harta wana baru lagi pemajikan abah nu kaci dana pisan kereng nanti akibatnya ban tega maihan nunya aja nu tega maihan ya sifatnya mah mangga ada pisan tapi ku abah geka hargi. Manggana teh geus dikuat dengan amarah jeung kacicing ka pamajikan abah. Kitu atuh, kaayaan manehna teh badan sakitu. Hirupna pikakeuleun batur. Dari najan anu maehanna kacida pisan tajamna ge. Abah teh bisa nyalahkeun sabuk sagemblengna ka pamajikanna. Heuh kana maehanna. Sabab pamajikan abah ge kabawa salah. Tah kulan jarang bubu. Abah teh hayang dicicing di lembur era ku balaraya. Hendral abah teh loba teh kasalahan, loba teh dosa ka sasama. Lantaran abah teh katumpakan di gunungnya. Hal ini teh ayeuna beuki kapikir ku abah. Numadak sakabeh kakayaan abah aya di lembur moyan. Ayeuna dipasrahkeun ka pangurus. Pikeun di alah hasil. Sarta hasil datangan jeung sagarupana. Ku abah teh cara dipenta. Ah jangan teu bae ditu malasina diparake. Kudu ngabutuhkeun dari bangsa sawah jeung tanah mah kabeh ge. Aban bisa dimilik nyai surat-surat nangis pindah ngaran nyai. Tah kitu. Jaga teh tangtu kabeh bakal kabeh milih kunyai. Ya bawa mah geus dibutuh jeung geus kolot awa teh. Ya bawa walila hirup abah sakieu sakolotanna geus kumanggu. Muli pika butuh aye ngan kasatiaan jeung karidoan ti nyai pikeun ngurus abah nepi ka paeh. Abah teh teu sanak teu kadang. Da kitu amanat abah teh nyai kumaha ka hargi? Ceuk bahwihara para mitra panjang lebar nyarita. Kalayan daria pisan malah mah lamun nilik kana caritaanna harita. Jiga-jiga nunyun amanat pamungkas sirupna karasa para mitra barang ngadengi kitu nyisariti meni nyeredet hatena harita teh para wargi bet asa perih karasana rupa-rupa perasaan ngagulu ngajadi hiji nyisariti ampir tekuat nariman hartos abah abdi nampi kana amanat abah nyungsing percantan abdi mah nampi amanat ti abah teh sanes karena harta bana. Nu yakin dipasrahkeun ka abdi nuning dumasar kana kewajiban hiji istri. Nu kedah ngabula ka carogen. Hapunten we abdi kirang utami dina gumusti ka salaki. Hapunten bah abdi rumaos kirang suhu. Kirang sumujud abdi teh moal nangis upami disebat ku satia oge. Ah, teguru nyari daki itu geulis teguru nyari daki itu. Da geus karasa ku abah ge kanyaah-nyai teh ka abah teh. Geus kanyangoan geus karasa jeung geus katarima. Cukup sakitu mah. Ngan lamunya yang minta dihampura ke apa? Tangguh dihampura, dah boro-boro dipenta, nanjan dege. Mua burung dihampura ku abah. Abah mah mua rewe, ayin emang. Mua khusus, ngagu burung harta, sabab gus.
nunggu si mata cilaka. Tapi nama harik nama handi amanah cahiti. Omat kelakuan pamajikan apa nu dihela. Ularin itu hutan punya ini sebab itu si mata cilaka. Sing yang kasa sama sing aku rekam apa batu. Kudu daik tutulung kanu butuh, kudu daik tatalang kanu susah. Gunakan sakabe harta banda. Bikin kehadian pang nebuskan dosa abah nu baheula. Gunakan harta banda ditinggal abah karena jalan karya. Tak itu amanat abah tanya. Sakbah wihara bari dumarida. Manehna para mitra bener-bener kapok karena kalakuan anu baheula. Nu yakin mata cilaka.
mitra kaum dalam. Misariti harita barang ngadengi, caritaan bahwihara kitu tekuatu nahan perasaan. Akhirna segrup cerik manina bingung nutaya papadan, lantaran pikir namah rumasa. Harita teh para mitra, misariti gesulaya tina janggi, tesatia jeng tesatuku kajara karajangi. Tesatia kasalaki da pikir nama tetap terido dikawin ku bahwihara, tapi akhirna barang ngadengi caritaan bahwihara anu sakitu ikhlasna. Hate nyisariti asa diwawajet, asa ancur kalini. Kurasa dosa, lantaran geus rumasa kurang satupu, kanu jadi salah. Tapi etangan ukur hiji akibat tina hiji sabar. Nyisariti teu bisa disalahkeun, sagemblengna ari bahwihara barang nempo pamajikan ceurik. Kacida kagetna lantaran teu ngarti kana perkarana. Da ceuk alam pikiranna mah nyisariti teh kuduna. Lantaran bakal narima warisan ti manehna. Bahwihara teh nyahuang nyanyi sariti mah teu butuh ku harta. Kujalan kitu, akhirna mah bahwihara nanya ka nyisariti. Naon kalau kitu geus? Naon sababna narima anangan teh abah teh beceu? Naon tanu kurang panuju? Atawa balabah mana lumantar nyeri kalah ada nyai? Tapi kurang rasa abah mah, sahur nul kedahkan teh ikhlas. Teu aya pamanangan naon-naon. Abah mah teu hayang disebut perehan, teu hayang disebut pageur, teu hayang meunang pamuji. Sabab eta mangrupa kawajiban jeung deui memang geus kitu kuduna. Nyai kudu narima sagarupa pangaboga abah. Sabab nganyai sorangan mah sebut ahli waris abah. Tapi hayang peceurik atuh dengar ti abah mah caritaan bahwihara. Deun teu beda ti hiji bapa nu keur mapatahan ka anakna. Boh dina basana, boh dina carana. Nyaritakeun hal eta kalah kabukti namahan purih bikin hate nyisariti. Kalah kana mahan dosa, nyisariti ampir teu kuat narima eta caritaan. Abah punten abdi teh. Abah tadi geus dikadalkeun. Abah mah ngahampura pisan kana sakabeh kasalahan. Cik anu geura caritakeun. Naon sababna? Kunaon pangajeurig? Mun abah nu salah kudu dihampura ku nyai. Abah mah teu lepat abdi, lepat mah abah. Nyisariti ampir teu kuat nyarita. Cipanon murubut buki juuf atau buki kaget we bahwihara teh. Da teu ngarti kana sabab musabab. Hayanya kumaha atuh ieu teh? Naon sababna nyait beceuri? Najerido jadi pamajikan abah da mah kumaha? Akhirna bahwihara kumawa dina duka aya nyisariti. Eta kecap natak namahan purih kana hate nyisariti. Tapi aneh cipanon ngadak-ngadak saat timbul wawanen pikeun nyaritakeun anu sabenerna. Jung nyisariti cengkat terus nyusutan cipanon anu ngalembereh mapai pipina. Bahwihara netip bari nereyan ciduh kawas nunahan kasedih atau nahan amarah. Apa? Kumaha nanya? Sok kira caritakeun ka abah. Kunaon pangnanya cerita? Kata tembokku abah mah jika nukanya nyerian dari gini. Terus abah abdi teh kanya nyerian. Tapi sanes nyeri ku batur ari abdi mah nyeri teh ku lampah sorangan. Abdi rumasa boga dosa. Abdi rumasa teu satuhu jeung teu satia kan jadi salaki. Ampun abah. Abdi teh rumaos lepat, numawi peurih karasana. Komo barang ngadangu cariosan abah mah teh abdi asa dibawaje. Nyisariti balaka terus terang. Teh kumaha nyai ieu teh? Napalawah mana nyai teh satia teh? Apa nu karasa ku abah mah nyai teh sakitu mah adepna ka abah? Sagala kaperluan di imah teh anu kacawat kabeh ge beres. Sagawean teh teu aya nu kaboler kabeh beres mantak resep. Atuh dina ngabulaan ka abah. Sakitu mah katarima ku abah teh. Ceuk paribasana teh mah. Ngeunah angeun. Teu aya nu nguci wakeun. Nah, ari nyai. Boga pikiran kitu naon sababna? Nah, kumaha tanda-tanda nya teh? Bahwihara kaget. Sok sanajan apal kana kaayaan nyisariti sarta ngarti kana sababna keukeuh bae nanya kitu. Da memang bener abdi lahir mah madep pisan nyisariti teh ngan batin mah ngamuk. Abah terang kana hal ieu ngan abdi wuntul margi. Ayana dina hate abdi, abah moal tiasa neguh margi bumi pisan. Sarasna mah ti kakawit abdi dihukum ku abah oge. Batin mah sakedikit teu rido malih mah. Pat asa kasiksa asa aya di dieu teh ke bentang sareng manuk anu aya dina kurung emas. Sanes kurungna pangaos jutaan rupiah oge tetep we eta manuk teh ngarasa sedih. Da dirina henteu bebas.
bisa kumalayang dan ukur sawangan wungku. Tak itu kayaan abdi oge abah. Numawi itu dosa abdi teh abah. Apun ten sadaya kalepatan abdi. Da abdi teh tetiasa maksakeun hate anu teu rido. Tetep we ngarasa sedih. Jadi sajeroning ulun kumawula batin mah namang kenapa. Sariti beuki wani wae nyaritan. Harita teh paramitra. Lantaran ceuk pikirna jeung tibatan jadi panyakit. Leuwih hade dibudal. Rek hade rek goreng kari kumaha bae. Sabab mun tetep disidem dina hate kalah ka matakna mahan gering pikir. Ari bahwihara ngadenge carita Nyi Sariti teh teu amah. Malah mah jadi sabalikna. Ngarasa watir ka Nyi Sariti. Jeung ngarasa dosa sabab sasat geus megatkeun ka suka hiji budak murah. Mukeur meujehna rumaja. Anu sakuduna mah bebas keneh ulin jeung bebas nangtukeun nasib dirina. Teu dipaksa kudu jadi kolot barang sadar nepi ka dinya bahwihara. Teu kuat nahan perasaan cipanona arencana. Ngan bae para mitra, tinepi kamrubut. Bahwihara bisa keneh nahan perasaan ngan paromana robah jadi bangun bingung. Laki rejeng asa boga dosa ka Nyi Sariti. Tapi kabeh geus kaliwat moal aya hartina di pikiran orang. Duh Nyai bojo abah. Perasaan kitu teh lain dosa, tapi wajar. Da kaharti ku abah. Malah dina hal ieu abah ngarasa salah lantaran sacara dilangsung geus maksa ku hiji kaya. Nu akhirna moga korban hiji jalma. Hiji wanoja nu masih kana atap. Nubutuh keneh ku didikat, merlukeun keneh waktu pikeun mikiran nasib hirupna. Tapi ku abah geus dipegat, sasat dipotong di tengah jalan. Siga pisan anu nunggal bibit kain pangga jadi. Dipaksa kudu buru-buru kolot, alatan kasedek ku hayang abah. Nugeus meujeuna asup ka liang kubur, teu nanaon Nyai teu nuhun. Teu nanaon Nyai eta mah wajar, ulah jadi pikir, keun bae. Dan teu matak jadi dosa. Ku awal dihampura lahir batin dunia akhirat. Tapi ayo nama kabeh yang bisa jadi. Bisa kok wayahnya sing sadar. Abah ge milu ngarasakeun kana kanyeri jeung kapulih atina. Ayo nama geus ulah loba pikiran. Mending ge sing sadar, sing sabar. Jeung sing tumari mah kana kadar, kana naon-naon nu geus tumiba. Moga-moga kaharepna Nyai sing pinanggih jeung kabagjaan lahir batin. Urangan lahirna wungkul. Ulangan batinnya unggul, tapi batin yang lahir deh, kudu wahiji, kudu patepung. Serta singkat rasanya mat, nah hidup di dunia, dan hidup. Nyai ini dianggap dosa ku Nyai sorangan deh. Terus, ini nama ulah di pikiran. Sing percaya baik ke abah. Pokoknya nama ku abah dihampura, kasalahannya. Lahir batin dihampuran. Ayo nama gira tarim baik, syakur mengerti pasrahkan ku abah. Cipta bahwihara pada mitra lana di Marida, cipanana semugurin. Sedih jeng kaduhung besen kumawani megatkin cita-cita budak murah. Sedangkan ngan sakadar dipakai bahan kasugemaan sorangan apan budak murah. Lebih dibutuhkan tanaga jeng pikiran anak ikun kamajuan bangsa. Tapi kami geus kaliwat bahwihara sadar karena eta serem waktu semakin berasa. Para mitra sadaya rupina di kadibai lelah cabutkan maung juguna balikin sakamang. Menggaya sapara kancang dan kurkun rebu nuhun laksa ketika dimana. Mudah-mudahan para mitra selamina ayah di mana dari kawan-kawan. Langkung sayur bahaya carek, minuman dongi kuni bangun kirang dan laku hati itu. Nama kekuatan simpai patirai ketepan dei, ilu jengkan dimana.